Orang Sunda mah loba pisan euy istilah-istilahna. Contohna wae, istilah anu aya patalina jeung tutuwuhan atawa tumbuh-tumbuhan. Di antarana ngaran-ngaran kekembangan. Suligar, kembang kelapa atawa kelapa. Jantung, kembang cau atawa pisang. Embrek, kembang awi atawa bambu. Ingwang, kembang gedang atawa pepaya. Mencenges, kembang cengek atawa cabe rawit. Combrang, kembang honje. Oloho, kembang kadu atawa durian. Alewo, kembang walu. Pendul, kembang petai atawa pete. Jeng ringsang, kembang pare atawa padi.